bangsat di podaran ku aing dewasa maju what hebat anjing dik sakebu maju wap udah alah nah dewasa ngerti sakitu nih aya hoak nama bener porongos nama bener tapi gini tanaga nama teh sapira kurang ajar sok katang deh kayaknya nah bisi jadi cilaka layuan dening alaga iya Batara Bayu barang ningali kesaktian dik sakepu Batara Brahma sakeak ngejatnya teku kesaktian anak dik sakepu atau ye Batara Bayu ngagunakeun ilmu na nyata ngeluarkeun angin barat paliwawang inandak kumamrat dugia malara inandak kumamrat dugia malaras ngawat teka jikang linawi ngadak-ngadak keluar angin barat kaliwawang tina pandangan iya Batara Bayu atau para dewa birat kaya ningali angin anu nyior kaya kurang ajar sia para dewa mundur oh eta geuning Batara Bayu dewa angin teh sok angin datangkeun ka hayaho salengkah oge dik sakeput teu nurut tina kuda-kudana nya pajama malum siluman sami kasaktianana luar biasa punyam lamaina makatkeun jampelan pamakena sing horeng si mana horeng ieu sami dik sakepu ngaluarkeun angin tina pananganana dua angin anu beda arah antara angin Batara Bayu sareng angin dik sakepu diadu nimulkeun sora sing parebet kayaanana seueur para dewa nutupan ceuli margi tarik-tarikna diadu angin tapi kaduanana bencar angin kaya dharma wiwitan ngake dharma atus sadayana kaget ningali ieu kejadian pada ngalaga ya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga
Losi lan paingan iri gunung losi cacing paingan teh sangka saremuk seberang nyamuk edan sidik sake putih sangka ngeluarkeun angin Batara Bayu nepi ka ngajengkang Batara Bayu kateter nepi ka asup angin para dewa angin mana teh asup angin dikerok ku salari aku para dewa hei dik sakapu aing dewa petir datang saha maneh kurang ajar batur bisa kasora hah tapi keur kaula Dewa Indra Dewa Petir aing oh iyo Zeus teh nya Praha aing ulin jeung ieu beunghar jeung ieu kurang ajar sadik sakepuh sakali ku aing diberi kesempatan rek mulang apa moal bisa aing benar lamun kitu salana dipasakakeun diksa kula beraja diksa pausap sakula pawangan beraja lalanap nemparan siap perlu anak perang tunggal anak aci mau mati tegalina serpek kali ya ayo Sabar nyamuk, minum kurang ajar.